seandainya kehidupan itu lebih baik bagiku, dan matikan aku seandainya kematian itu lebih baik bagiku. Jadi kita doa ti pamarsa abah ijazah umum kusadaya perlu diamalkeun. Jadi orang ngadoa panjang umur bae, ai nambahan dosa mah naon. Panjang umur teh sakinten-kinten nambih-nambih ka saya. Yang mudah-mudahan sing tarambih-tambih ka saya. Amin. Saroleh solehah. Amin. Sehat sukses. Amin. Kaya raya zahir batin. Amin. Segalanya selalu karomatnya Baos Al-Fatihah. Ikhwan akhwat sadayana para pendemo lagi suaranya di dia turun ke jalan. Ketika yang lain sedang rame-rame demo kenaikan harga jalan, kurang mah demo lagi luhureun sajadah. Terus anda tahu banget sahabat terus nulis kurang mah demo lagi di luhureun sajadah dan kudu teuing ka jalan. Keun BBM naik, kurang mah demo naruh sajadah. Mudah-mudahan urang masing segala rezekina kangge meser BBM. Amin. Wios harga naik tapi rezeki urang geus naik. Amin. Harga bakso geus naik. Dari peri naik. Tapi aya seorang suami di kota kerja nyuratan ke istrina, "Mama, sayang, walaupun sekarang harga BBM naik, kebutuhan pokok naik, harga baju naik, tapi tenanglah, aku tidak akan ikut-ikutan naik menaikkan uang belanja." Jadi bios harga mereka cedak abi pemal ngiringan naik, masih ada uang jajan belanja teh moal, angker saja gitu. Ya. Nah, naik teh uang dia tadi si bapak. Udah. Naik BBM rek udah geus tara dibereng bisa lagi teh. Hadirin umatul muslimin wal muslimat rahimakumullah. Langsung wae kana pokok persoalan khidmah ilmiah mas sareng sahabat tang lebih 30 menit. 10 menit. Jadi setengah jam. Tadi tas kultum boleh sindi alhamdulillah. Aduana ayeuna bade ngabahas naon kok abi bade dibahas. Jabur datang. Besok lah ngajabur. Ngajabur. Jadi ibu wilujeng ngajabur, wilujeng mun basa kasar mah wilujeng cacapluk. Mun api wilujeng babacot gitu. Naon nu bade dibahas? Simkuring di dia pada ngabahas hikmah ilmiah enjing ayeuna bersumber tina hiji kitab tasawuf. Namina kitab Jami'ul Usul fi Auliya. Jami'ul Usul fi Auliya. Halaman 160 hiji. Harus yang mikir gitu oke pernah ningali. Wujudnya gitu. Mereka bolong tinggal suuk. Ulang tinggal suuk kayak gimana kalau tanah naik. Dina kitab Jami'ul Usul fi Auliya. Zikir teh aya 3 macem. Aya sabaraha cenah? 3. Hiji aya zikir adat, kadua aya zikir ibadah, katilu aya zikir cinta, zikir mahabbah. Aya sabaraha cenah? 3. Urang osok zikir. Osok zikir mangan kalbat nu mana ya zikirna urang? Tanya. Zikir cinta. Zikir teh aya 3. Hiji aya zikir adat, kadua zikir ibadah, nu katilu zikir mahabbah atanapi cinta. Sabaraha cenah ulangi? 3. Hiji zikir adat, 2 zikir ibadah, 3 zikir mahabbah atanapi zikir cinta. Kurang bahas hiji-hijinya, Bu. Sok bare masuk. Tos hiji. Nu kahiji aya zikir adat. Nu kumaha zikir adat, Bu? Zikir adat mah
jalma dikir letahna tapi hatena goflah teu inget ka Allah eta ngaranna dikir adat. Jadi dikir nu geus kebiasaan we eta mah dikir teu dibarengan ku eling ka Allah. Contohna naon? Contohna aya jalma begitu aya gelap terelap subhanallah. Hatena mah teu dikir adat geus kebiasaan. Atawa sok aya jalma nyarekan budak bari ngajiwir teh la ilaha illallah ai maneh. Asal kitu asal. Eta teh keur dikir teh ngambek. La ilaha illallah ai maneh nakal-nakal teh la ilaha illallah. Asal kitu asal. Eta dikir adat. Atawa aya jalma kaget diwedahkeun. Wah ya astagfirullah astagfirullah. Eta teh dikir ada masih mending tapi daripada refleks anu joran. Sok aya jalma dikagetkeun, "Wah ya edor sia kanjut." Sok aya. Ibu-ibu biasana mah. Sok aya nu kitu. Sok ayanya. Di mana dikagetkeun teh refleks mulutna teh spontan ngucapkeun anu joran. Wah, teh nuju imut gitu. Wah, Nuju emot anu joran gitu. eta mah refleks kebiasaan. Aya balon gitu, bluk edor sia kanjut. Daripada kitu mending keneh. Beduk edor la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Eta ngaranna dikir adat. Dikir nu jadi kebiasaan, tetapi teu dibarengan ku eling dan nyebutkeun la ilaha illallah teh teu eling. Refleks. Eta nu kitu dikir adat. Atau manggil gelap subhanallah. Eta ge dikir adat. Dikir. Kenapa disebut dikir? Lapan zikir dibaca. La ilaha illallah lapan zikir. Astagfirullah eta ge lapan zikir. Subhanallah eta ge lapan zikir. Ngan hatena teu dibarengan ku eling ka Allah. Sehingga nu kitu nembe dikategorikan zikir adat. Kebiasaan. Tarasan teh Bu? Contoh ibu zikir sok zikir adat sok dina naon? Ibu dilakonan. Dina reuas naon deui? Nya eta saperti tadi dicontohkeun ku Neng Cindy. Ngasupkeun duit 100.000 salah. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Eta teh zikir adat. Kita pulang jauh. Aya kotak amal ngaliwat. Rek ngasupkeun duit nu 2.000 na endong teh. Ai kitu nu 100.000 ngasupkeun. Ai pas dikodokan 100.000 leungnya. Astagfirullah. Kasupkeun kana kotak. Haruy, ampun ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mun keur langsung. Saking saming gue mah dikira ada terus. Astagfirullah, astagfirullah. Ingat gue deh. Keur mah eta teh duit tas gajian. Astagfirullah. Eta teh ngaranna bikin. Nya pernah gitu menimpa seperti itu. Bisa ridu. Salah ngasupkeun. Udah saming gue mah dikira ada gue. Bari nepakan tarang, nepi ka tarang lagi meni nekok. Dikira ada. Astagfirullahaladzim. Da yakin eta dikir teh lain eling. Da lamun eling mah justru Alhamdulillah. Oh, semua emot-emot ya. alhamdulillah ya Allah. Niat pada 2.000 ternyata 100.000. Yakin pahalana langkung agung. Alhamdulillah. Eta ibadah sama eling, sama eling. Baik astagfirullah. Eta mah lain eling lain. Nguireun dengan DKM juga kunci. Iya testimoni pengalaman pribadi. Aya di kejadian meureun si bapak antara si lalaki teh keur sila we di masjid. Duitna murah ke handap. Aya kotak amal ngaliwat ditoel ku tukang teh. Ah, Pak, ieu duit majarkeun ditah asupkeun. Oh, mohon. Diasupkeun, aya geus diasupkeun juga teh duit si Akang. Suka nitip ya. Sudah nitip maksud. Takut. Nah, eta ngaranna
dikir adat. Jadi dikir adat mah jalma nu letahna dikir tetapi teu dibarengan ku eling ka Allah. Dia zikir hanya sebatas geus jadi kebiasaan siga kitu. Masya Allah. Sae gitu sae. Aya disebut awon mah henteu, disebut sae nya kirang sae, tapi disebut awon nya henteu. Dan daripada ngomong tadi endor sia kanjing kan gitu. Jadi kana nyebut la ilaha illallah gitu. Punten di malayan orang na nyontokeun. Abdi teu wani aya sehari-hari mah nyebut abdi kan. Teu wani. Dina sadidieun mah abdi teu wani nyebut abdi. Ieu mah kapokok keur nyontokeun nyebut endor sia kanjing. Teu wani sabenerna mah ngucapkeun eta teh. Ayo. Nah, hiji eta dikir non? Ada. Dikir ada. Nu kadua aya zikrul ibadah. Dikir nu jadi ibadah. Dikir ibadah mah nu kumaha? Jalma zikir bari khusyuk eling ka Allah, tetapi masih merasa itu sebuah kewajiban. Kewajiban nu kudu dilakukan, kan masih ngarasa eta teh kewajiban. Nu kudu dilakukan can jadi kebutuhan. Berarti eta dikirna dikir ibadah. Biasa dikirna mah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Khusyuk, tetapi masih aya beban dina hate teh. Aduh kewajiban euy acan dikir ya. Target euy kudu 160. Masih khusyuk mah bisa. Dia eling ka Allah, tetapi masih merupakan suatu kewajiban. Dina hatena teh ngarasa jadi ieu teh kewajiban. Aduh urang teh kudu dikir tah salat cek Abah. Berarti itu zikir ibadah. Naon efekna? Pahala, kenging pahala di hampuran dosa kenging. Tapi masih tingkatan pertengahan can luhur. Sebab zikirna masih kategori ibadah. Hari ibadah mah masih mengharapkan pahala. Dan masih merasa ada beban kewajiban tugas. Aduh, euy cara pertama euy semuanya. Makanya pertama darung Goreng jengkol teh Ismah teh. Makanya pertama yang yang diajar istiqomah. Tah, eta teh masih aya kene rasa perasaan ini sebuah beban. Ia merupakan sebuah kewajiban, tapi teh can dikir. Tah eta teh nu kitu namina masih disebut zikir ibadah. Salat awal waktu masih kene aya beban. Masih kene belum merasa kebutuhan. Bu, ibu masih kabebanan ku dikir. Kapan? Masih ngerasa kabebanan kene ku dikir. Jujur masih. Berarti orang masih masuk kategori zikir ibadah. Sae mas sae ngan can naik. Can naik masih masuk kategori zikir ibadah. Efeknya baru mendapat pahala, belum bisa usul kepada Allah. Pahala mah kenging atuh, di hampura dosa kenging geus tauhid. Man qala la ilaha illallah hudimat arba'atu alafi minad danbin. Meunang eta mah. Siapa yang mengucapkan la ilaha illallah akan diampuni dosanya 4.000 dosa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kenging eta kenging nu dikir ibadah, masih kenging. Kenging dia 4.000 dosa dihampura. Aya nu nanya Rasulullah, sahabat, ya Rasulullah, kumaha lamun eta jalma geus bersih dosana masih ngucapkeun la ilaha illallah? Saur Kanjeng Nabi, bakal dihampura dosa keluargana. Jadi mun ibu geus bersih tapi ngucapkeun la ilaha illallah, dosa keluarga dihampura. Nanya deui kumaha mun keluargana geus bersih dihampura dosana, masih ngucapkeun la ilaha illallah, bakal dihampura dosa tatanggana. Jadi secara tidak langsung ketika orang mengucapkan la ilaha illallah eta teh geus mikanya ka jalma nu mikanya wa ka maneh. Walaupun batur teu resepeun kana dikir urang, tapi urang terus ngageder la ilaha illallah eta teh geus mikanya ka jalma nu mikanya wa ka maneh. Milu mang mentakeun hampura pikeun eta tetangga. Alhamdulillah. Eta teh jadi ketika ditanya aya ngamalkeun tasbih teh kumaha? Dikir. Dikir teh ngamalkeun tasbih. Jalma nu dikir teh keur ngamalkeun tasbih mikanya ka jalma nu mika ngewa ka maneh. Beuki loba nu ngewa, beuki loba dikirna ulah heureut. Ya pikir lain tadi. Dikir adat. Jadi
Semakin banyak yang membenci kita, harus semakin banyak dikirna. Naon ngarahna? Ngarah eta nu ngabenci teh milu dihampura dosa. Ulah kalah kamu bae mun hewaeun ka urang teh. Seureun bae manaki bubar. Da mah sadayana manaki teh bubar wae. Tos panginten dugi ka dieu bae. Moal dilajengkeun deui. Margi harewaeun. Para wargi sadayana tos ayeuna mah dikir teh ulah tararik-tarik, areureun bae, geus ngarasing-ngasing bae. Margi naon? Loba nu hewaeun. Ulah itu justru semakin banyak yang membenci, justru semakin banyak dikirnya. Naon karunya? Nikahnya ka jalma nu nikah ngewa ka maneh teh peupeurieun mere salak teu bisa. Nya mere dikir. Da urang mere salak teh kan sok manaki bae. Kok rajin mere salak teh kan manaki. Jangan dibabakan. Ya kita udah dibabakan. Kebakan mana? Oh, Ya. Urang ngirim suup kan kanu manaki. Nah, kudu nama eta kanu mika ngewa kumar gitu mere nya geus ku dikir. Dikir sing loba sugano eta tangga urang di hampura dosa. Lamun tatangga geus bersih sadaya urang dikir keneh ngageter sakampung di hampura dosa. Eta ku dikir ibadah. Dikira mah geus bisa khusyuk tapi masih kena aya beban yang buktina urang kan sok masih kena ningalian babandul tasbih. Kerahol. Geura nepi. kalewat. Geus kalewat sangeureun gene. La ilaha illallah. Berarti masih masuk zikrul ibadah. Zikir anu bisa khusyuk tetapi masih merasa ini adalah kewajiban. Eta zikir ibadah. Punten nu manakib masih kene ngarasa beban kewajiban itu zikir ibadah. Duh geus panggil jeung makan. Manakib udah hadir era. Terus menang seragam. Hadir nyemprot ya. Nyemprot. Bejakeun teu tulus nyemprotna. Nah eta masih manakibna masih ibadah. Can cinta acan. Aduh. Berarti masih kena ibadah manakibna, zikirna masih kena ibadah. Tah tingkatan nu katilu nu tertinggi aya zikrul mahabbah. Zikir cinta ka Allah. Nu kumaha zikrul mahabbah? Zikir mahabbah mah zikir yang sudah tidak merasa terbebani. Dia nikmat kapanpun, dimanapun, berapa lama pun tak tergoyahkan hatinya. Nikmat dalam, hanyut dalam lautan zikir. Itu zikrul mahabbah. Geus teu ngarasa beban, rek acara naon bae, rek kesibukan naon bae, zikir teh geus teu jadi beban. Eta zikir mahabbah. Masya Allah. Contohna saha nu geus kitu? Pangarsa Abah. Abdi mah acan, masih kene sok kabebanan. Pan aya di torekot mah anu alus teh mursyid hiji. Urang mah dialajar ka bae. Di torekot tidak perlu memperkenalkan siapa saya, tapi yang harus memperkenalkan siapa guru saya. Gitu. Punten. Urang mah ka rumah asa sok kabebanan kene nya. Euy teh acan dua lagi situ kamu nya euy. Punya iman tilu. Jadwal teh mangkat memeh magrib dina teuing. Mangkat as isya geuting teuing. Duh tas magrib tas isya teh kudu khotaman deui geuting teuing. Oreng. Perasaan tapi angger khotaman mah. Teu kaburu di masjidnya dina mobil. Tong jadi eureun. Kade rek mangkat ka mana bae ke amaliyah ulah sampai ditinggalkeun. Termasuk abdi sok kitu. Aduh, kita mau ngangkat tas isya penting teu ya. Mau ngangkat tas asar lila teuing.
Tas maghrib, sholat, zikir, terus zikir, khotaman di masjid Jalan Barudak, abdi naik mobil. Nah mobil khotaman, tong jadi hantu khotaman nate. Ayo perjalanan rek manaki, biar khotaman ditinggalkan. Ulah. Atau rek manaki, ayo isrok jadi hente. Isrok na mobil gundul gitu na naon. Direm. Sholat isrok tuh. Orang rek manaki kasih rasa supaya kumaha. Subuhor. Ya itu terus bukan aja isroknya. Atau rek masih kamar kita Masjid Agung. Al Imam. Sok subuh. Isrok henteu. Jujur teh. Udah manaki jadi isrok jadi henteu. Keun bae teu mah pas supir teu naon. Supir bareng isrok mah kena nabrak. Nah, ibu-ibu mah jeung bapak-bapak dina mobil salat isrok we. Teu naon, salat di dalam kendaraan. Teu naon. Nah salat sunnah mah dina fikihna ge lain ceuk dina torekat unggul, ceuk fikih umum dina kitab-kitab fikih sing beureum jeung budak santri ngaji kitab Kifayatul Akhyar. Kitab fikih nu handalna sakieu itu boleh hukumnya salat sunnah di atas kendaraan teu mayung ngiblat. Boleh. Boleh salat sunnah di atas kendaraan atau napi bahkan punten cek dina fikih salat sunnah mah bari lempang ge boleh. Lamun ke syiddatul khauf keur banget sieun contoh orang di udag musuh hayang sholat sholatnya bari lempang boleh cek fikih cek ilmu fikih umum kok mau suruh pengarsa apa mah tidak ada yang sulit ketika dalam perjalanan dalam sholat itu suruh pengarsa apa jadi matak mun mereka manakin kasih rasa pada manakin ke Masjid Agung gara duhu lah naik mobil teh begitu datang waktu isyrok oh jam 6 kurang saparapat ya datang waktu isyrok entos we bari numpuk dina gundul hese usik yang geus kajen rapat Direm supir mah. hah Direm supir. Artinya belajar istiqomah dalam kondisi apapun. Ya pun dan apa hanya lagi. Kalau siapa pami datang udah nggak Ustaz, waktu terburu-buru ya sudah sholat di atas kendaraan. Dan kamu sholat sunnah, sholat fardu santai, saya lungsur ke mangga ke masjid. Pami cenah di sholat sunnah mah senang kendaraan. Gitu. Pula sampai gara-gara mamangkatan, jadi ninggalkeun sholat sunnah kudu menakutna ulah isuk baru jadi tara isrokna. Jadi mudah-mudahan orang sing istiqomah punya tadi isrok Kau mana kita isrok deh. kemana Mereka itu mana? isrok ibu hari sholat isrok teh ganjaranana sami jeung haji umroh sampurna. Jadi ibu-ibu ayeuna marang aran salat isrok 2 rakaat eta teh sami jeung angkat haji sareng umroh. Mata kamari pangarsa Abah maklumat dicalukur. Terus calukur Botakan tuh. Target Desember panjang kalau buat dibotakan. naon maksudna make surah Al-Fatah. Jadinya dicalukur itu simbol kemenangan. Bahwa ikhwan TKN pasti menang dan sudah menang. Matak mana kita merayakan 9 Kemenangan. Kan sejarah dicukur etina ayat eta teh ketika itu futuh Mekah. Taklukna kota Mekah ke Kanjeng Nabi. Anu tadi Kanjeng Nabi diusir, anu hijrah ke Madinah, teu diterima ku penduduk Mekah. Ternyata kota Mekah takluk di bawah tangan Nabi Muhammad jeung kaum muslimin. Akhirnya futuh Mekah, pembebasan kota Mekah, kemenangan umat Islam waktu itu simbol kemenangan dicalukur. Mata konek lebaran sudah dicalukur ini. Simbol kemenangan dicukur. Jadi ikhwan TKN geus meunang gitu. Urang teh para pemenang. Mata kamari bersama sok dicalukur. Mun dina haji jeung umroh ge pan as beres sa'i teh dicukur. Simbol menang, urang teh geus meunang, tas tawaf, tas sa'i terus dicukur. Alhamdulillah. Jadi ngiring sareng pamirsa Abah mah selalu menang sampai
sampai kapanpun selalu menang. Makanya ayeuna teh keur merayakan kemenangan. Manaqib adalah merayakan kemenangan di antara 9 kemenangan. Jadi kita ini para Pemenang. tapi dikirna kudu naik. Ulah dikir adat baik, ulah dikir ibadah baik, kudu naik karena dikir mahabbah. Dikir mahabbah mah di mana dikir geus teu ngarasa kabebanan ku jumlah, geus teu ngarasa kabebanan ku waktu, geus teu ngarasa kabebanan ku tamu, tapi di mana baik selalu zikir. Contohna pangarsa abah, aya menteri, aya gubernur, aya presiden, waktuna salat, waktuna dikir, tamu rek miluan heug hanteu ajeun. Urang mah itu sekarang santai ya. Abang mah tahu nanti ngirim duit. Osok hari itu kan osok. Ya, yuk orang perbaiki sadayana. Mudah-mudahan sada sing naik kana dikir mahabbah. Amin. Dikir cinta. Aing ngaran cinta kumaha? Di mana wae selalu ingat yang dicintai. Mau makan Teringat padamu. teringat padamu. Nyanyi di baik. Mau minum Teringat padamu. mau Teringat padamu. Jangan. manggil tai munding teringat padamu. Bekal. Eta ngaranna cinta. Ayo bapak-bapak menuju mana mana so ingat ka bukan mau duit. So ingat ka mana? Pesakan aja. Sakapeung. Berarti lamun keur kuat teh keur teu cinta teh. Kamu keur membuat hujanina saung mah cenah ingat ka mantan. Kamu jangan. Budan. Berarti jadi aing ngaran inget mah pasti selalu tibalik ngaran cinta mah selalu Ingat. Mata zikir cinta teh zikir nu selalu ingat dimanapun kapanpun selalu ingat di mana geus ingat di mana geus zikir mabok hanyut dalam lautan cinta ngeunah zikir teh ngeunah nu geus cinta. Contoh aing ibu ngobrol jeung nepi ka cinta resep teu? Resep. Hah? Karaos. Betah. Teu karaos kan? Contoh aduh abdi merasa ngobrol dengan sama cinta 2 jam karaos malam minggu itu serasa malam yang pendek tapi jeung teh nepi ka cinta sing rada gila teh Udah balik. gara balik kamu teh tapi jeung nepi ka cinta betah nyaman nah gitu mudah-mudahan orang sing naik ke cinta amin jadi kabagi sabaraha dikir teh Bu 3 hiji dikir adat 2 dikir ibadah 3 dikir mahabbah dikir adat mah letahna dikir tapi hatena teu el. Contohna spontan gara-gara kaget. Nu kadua dikir ibadah. Dikir ibadah mah nyaeta dikir bari eling tapi masih merasa kewajiban belum kebutuhan. Masih ada beban. Yang ketiga dikir mahabbah, dikir cinta, iman ikhlas, nikmat dikirna teu karasa beban, teu ngarasa kewajiban tapi ngarasa kebutuhan. Lamun can dikir teh naon mabuk teh mah sakau. Kecanduan narkoba dan sakau. Mohon pagi teh. Sakitu teh. Dan sakalor. Sakalor mah budah dia. Di mana geus kecanduan narkoba terus begitu tiris menggigil. Ganja. Morfin. Dibere we morfin. Segera deui. Tak kudu jiga kitu. Zikir mahabbah mah. Lamun teu dikir teu manaqib teu khotaman teh sakau. Aya manaqib. Datang ka manaqib. Segera. Ngomong. Nu lapar datang. Lapar urang teh kan jalma-jalma lapar. Dibahas keur manaqib di atakir nu datang ka manaqib teh jalma lapar. Butuh daharuhan. Ayo di dia Iya, nyanyi mah kena variasi. Mudah-mudahan istiqomah segalanya selamanya. Berkah segalanya selamanya semua. Bi karomati Abul Haus. Al-Fatihah.